Paslun ari ieu tah hiji pasal wa alaika jeung misti ka anjeun bil mubadarati kana gagancangan bisolati kana midamel salat awalal wakti dina mimiti waktu bihaitsu la yu'adzinu kusakira henteu adan saha al muadzinu anu adan likulli maktubatin pikeun saban-saban salat fardu illa kecuali waqad tawaddota nyata geus boga wudu anjeun wa hadorta jeung hadir anjeun fil masjidi di jero masjid fa ilam taf'al mangka lamun teu midamel anjeun dalika kana mubadaroh fala aqalla mangka ulah leuwih saeutik min anta khuda tina yen ngalap anjeun fil isti'dadis sholati dina nyuprih persiapan midamel salat min hini tasma'u tina waktos nguping anjeun al azana kana azan wa qad qala sareng nyata ngadawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam fadlu awali wakti ala akhirih fadlu awali wakti ari ngunggulanana awal waktu ala akhirih kana akhir waktu eta kafadlil akhirati sapertos ngunggulanana akhirat ala dunya kana dunya wa qala sareng ngadawuh Nabi alaihi salatu wassalam awalu wakti ridwanullahi wa akhiruhu afwullah awalu wakti ari awal waktu ridwanullah eta karidoan Allah wa akhiruhu jeung ari akhir waktu afwullahi eta pangampura Allah dina Riyadul Badiah kamari geuningan wajib ngazam di mana tos lebet waktos salat kade nu jadi patokan asup waktu lain adzan adzan mah ngabejaan bahwa ieu teh geus asup waktu ngan lain jadi patokan da kadangkala eueuh nu adzan teh atuh bisa disimpulkeun adzan teh lain ayeuna ciri urang kudu salat adzan mah ngabejaan yen ieu teh geus asup waktu salat da kadangkala nu adzan teh eueuh
eueuh teh bisa jadi aya nu adan mah ngan teu kakuping atawa bener eueuh sama sekali nu adan. Naon atuh nu jadi patokan asup waktu salat sakumaha ajaran ilmu fikih? Zawalus samsi sara contoh kitu. Leuwihna kalangkang tina pantarna guru bisyamsi guru bisyafakil ahmari tulu il fajri sodiki. Eta nu jadi patokan asup waktu salat mah lain adzan. Buktina nu adan kadang kala aya nu ngaleuwihan tina waktu pasna, aya oge nu keur gering mah adan diheulakeun sugan teh geus asup waktu si goreng acan gitu. Ngan ku ayana adzan ilaharna eta teh ciri geus asup waktu salat. Mantak musonib di dieu hiji ngudukeun gagancangan buru-buru ngalaksanakeun salat teh lain dina salatna gurung busu ngan di mana geus asup waktu buru-buru salat kitu maksudna. Tuh digambarkeun ge bihai sulayu adzinul muadzin likulli maktubatin. Da lain adzan kitu. Fala aqalla min anta khuda pil isti'dadi sholati minhi litasmaul adzan. Lamun orang moal harita keneh harita adzan harita ngalaksanakeun salat langsung sakumaha ajaran dina Riyadul Badiah di mana geus asup waktu salat sajaba urang wajib ngalaksanakeun salat teh di mana moal langsung ngalaksanakeun wajib ngazam. Abdi bade ngalaksanakeun netepan isya tabuh anu bade kudu dibarengan ngazam lamun moal harita langsung salatna. Walaika jeung mistika anjeun bil muhafadati kalawan ngariksa ala sunani kana pirang-pirang pasunatan ar-ratibati nu bangsa rawatib qobliyah ba'diyah alati anu arsyada nu nuduhkeun ka anjeun naon asyar'u syara ila fa'liha kana midamel sunan qoblal maktubati dina sameme salat fardu wa ba'daha jeung sabada salat fardu qobliyah ba'diyah disebutna. Wahzan jeung kudu sieun anjeun an tata ahala kana yen jadi ahli anjeun bitarki syai'in kana ninggalkeun hiji perkara minha tina sunan. Ulah daek jadi ahli nu ninggalkeun pasunatan. Wama jeung naon fata anu ngalepotkeun ieu mah ka anjeun minha tina sunan li udrin karna aya udur pabadir mangka kudu gagancangan anjeun biqadaihi kana ngodoanana ieu mah. Wa alaika jeung mistika anjeun bil khusyu'i kalawan khusyuk bi sholatika dina salat anjeun wa huduril qalbi jeung kalawan hadir manah wa tahsinil qiyami jeung ngaluskeun nangtung
wa tartilil qiraati jeung nartilkeun bacaan wa tadabburiha jeung mikir makna qiraah wa itmamir ruku'i jeung nyampurnakeun ruku wa sujudi jeung sujud wasairil arkani jeung sasesana pirang-pirang rukun wal muhafadzati jeung ngariksa ala sunani kana pirang-pirang sunat wal adabi jeung pirang-pirang tata krama alladzi anu nadaba nu geus nyunatkeun ka anjeun naon asyara'u syara ilal amali kana ngamalkeun biha kana itu sunan biha bihima biha kana sunan fi sholatika dina salat anjeun wal ihtirazi jeung ngariksa amma tina perkara yujibu nu ngawajibkeun ieu ma nukson kana kakurangan bisolati dina solat awya putu atawa lepot bihi kalawan sabab ieu ma naon wujudul kamali ayana kasampurnaan fa inna kamangkasanya na anjeun iza fa'alta dimana midamel anjeun zalika kana eta sunan kharajat mangka kaluar naon salatuka salat anjeun baydoa bari anu bodas caang takulu ngucap ieu salat teh salat nu dilaksanakeun ku urang ngucap hafadho mugi ngariksa ka anjeun saha Allahu Gusti Allah kama sapertos perkara hafadza nu geus ngariksa anjeun ni ka kaula ceuk salat eta wa illa lamun teu paal tazalika kharajat tah kaluar ieu salat saudaa bari anu hideung mudlimatan tur anu poek takulu ngucap ieu salat doya mugi ngamomorekeun ka anjeun saha Allahu Gusti Allah kama doyakta saperti geus ngamomorekeun anjeun ni ka kaula ceuk salat eta teh ngobrol kitu laisa waqad qala sareng nyata ngadawuh Nabi alaihi salatu wassalam laisa teu aya lil mar'i eta tetep pikeun jalma min salatihi tina ganjaran salatna mar'u
Ilama kecuali perkara akola nu ngarti tegesna nu khusu ieu man atawa mar'u minha tina eta salat sajaba urang ngalaksanakeun rukun jeung syarat salat perhatoskeun pasunatan lamun tadi dikawitan ku qobliyah jeung ba'diyah salat termasuk pasunatan anu dilaksanakeun di lebet salat lamun disapertoskeun mah ceuk musonib sulamunajat ba'dul ulama nganalogikeun syarat ibadah teh saperti akar tatangkalan rukun ibadah saperti tangkalna nu menjulang gede tinggi itu tuluy pasunatanana boh hayat boh abad jadi dahana eta tangkal ari dahan aya nu gede nu leutik lamun dahan gede saperti sunat abad lamun sunat hayat saperti dahan nu leutik jeung daun rindang geus cumpon tah syaratna aya akar rukunna aya tangkal nu gedena kemudian pasunatanana oge teu kalangkung dahan nu gede jeung nu leutikna aya daunna oge rindang indah katempona tangkal nu saperti kitu teh ibadah urang oge sarua rukunna teu katinggaleun syaratna dicumponan sunat boh abad boh hayat teu kalangkung dilaksanakeun sokomo lamun urang bisa ngalabuah tina eta tangkal bisa ngalabuah tina eta ibadah naon buahna ikhlas naon anu ngajurungna khusyuk ngajurung kana kaikhlasan dina ibadah tah urang teh tadi geus nempo indah tangkal teh nya gede nya daunna loba rindang dahanna oge nya kitu keneh nu gede nu leutikna aya ngancan kaala buahna memang katempo mah ngeunah ngancan karasa ku diri sabab buahna teu kaala lamun buahna hayang kaala tina ibadah ikhlasna kudu aya tuturkeun ku khusyuk dorong ku khusyuk dorong ku tahsinil qiyam dorong ku tartilil qiraah sing horeng salat nu sok dilaksanakeun ku urang biqudratillah eta teh ngobrol cenah kitu bieu ceuk musonib fa innaka idza fa'alta dalika kharajat salatuka baidoa taqulu hafazakallahu salat nu dilaksanakeun ku urang bari salatna teh syaratna cumpon rukunna teu kakantun pasunatana oge dilaksanakeun tah salat nu saperti kitu ngobrolna kieu hafadzakallahu kama hafadtani ceuk salat urang teh mugi Gusti ngariksa ka anjeun saperti anjeun ngariksa ka kuring naon nu diriksa teh rukunna sunatna boh abad boh hayatna teu tinggaleun ku salat urang sorangan didoakeunna teh mugi Gusti ngariksa ka anjeun saperti anjeun ngariksa ka kuring ceuk salat lamun teu dicumponan rukunna mah nya aya ngan sunatna wantun dikantunkeun boh abad boh hayatna salat urang nu ngobrol langsung doyya'akallahu kama doyya'tani mugi Gusti ngamomorekeun ka anjeun saperti ngamomorekeun anjeun ka kuring
naudzubillah didoakeun goreng ku salat sorangan gitu. Mantap cumponan rukuna sunatna ulah katinggaleun dahar oge urang teh perlu jeung rencangna dahar sanguna wungkul mah dateng ngeunah ieu mesinnya oge wareg ari make rencang mah nya ngeunah nya wareg gitu hartosna rukuna dilaksanakeun sunatna teu dikantunkeun. Waqala sareng ngadawu saha Al Hasanul Basri Syekh Hasan Basri rahimahullahu taala saur mantena kullu sholatin ari saban-saban salat layah duru anu teu hadir piha dina eta salat naon al qalbu hate keur salatna hatean teu hadir teu husyu atuh singkat nama pahia mangka ari itu salat ilal uqubati kana siksaan asra'u eta leuwih gancang naudzubillah salat nu teu hadir hatena dina eta salat wasaitonu jeung ari setan la'ana ngalaknat hu ka setan saha Allahu Gusti Allah wasaitonu jeung ari setan harisun eta nu kadedemes ala ayyus gila kana yen nungkulkeun ieu setan al mukmina ka mukmin ingda solatihi dina nalika solatna si mukmin hatta innahu sahingga sanyana si setan yaftahu eta ngabukakeun setan lahu ka mukmin ingda qiyami dina waktu nangtungna ieu mukmin ila sholati kana salat minal hawaiji tina pirang-pirang pangabutuh wa yudzakiru jeung ngingetan ieu setan hu ka mukmin asya'a kana pirang-pirang perkara minal umuri tina pirang-pirang perkara alati anu tuhimmu anu penting ieu lati hu ka ieu mukmin fi dunyahu dina urusan dunya na mukmin lam takun anu teu bukti ieu umur lahu ka mukmin qabla sholati dina samemeh salat ala balin eta tetep kana hate wa qasada jeung neja atawa ngamaksud saha al-la'inu anu dilaknat si setan tea bidzalika kana itu yudzakiru ayus gila kana yen nungkulkeun setan hu ka mukmin bi sholatihi dina salatna mukmin anil ikbali tina mayun Allahi ka Gusti Allah wal huduri jeung hadir ma'ahu sartana Allah piha dina salat wa idza lam yahsul mangka di mana teu hasil lahu ka mukmin naon dalika itu hadirul qalbi pata mangka lepot hu ka mukmin naon al ikbalu madep minallahi ti Gusti Allah
Warubbama kharaja jeung terkadang keluar ieu mukmin min salatihi tina salatna mukmin ma'zuzan bari anu migawe dosa. Walidalika jeung kulantaran kitu istahabba nyunatkeun saha al ulama'u para ulama rahimahumullah lil musolli pikeun jalma nu salat ayaqro'a kana yen maos ieu musolli ingda iradatid dukhuli dina nalika maksud rek asup bisolati dina salat. Kul a'udzu birabbin nas kana surah An-Nas tahassunan karena nyieun pangriksa minas syaitonir rajim tina setan anu diranjam. Ta ieu landasaku naon dina ubudiyah cacarakan salat pas cacarakan salat sabada sateu acan usolli di antawisna disunahkeun maos qul a'udzu birabbin nas. Ta ieu aya coretna dina Risalatul Mu'awana. Ceuk Hasan Basri bieu teh salat nu dina eta salat teh teu hadir hatena mangka azab atawa siksaan Allah teh leuwih gancang keuna ka jalma nu salat. Paingan dina Al-Qur'an fawailul lil musallin nu salat wae geus diancam ku Allah ku narakana. Nu kumaha alladzina hum ang salatihim sahun alladzina hum yurauna wa yamnaunal ma'unu teu marhatoskeun kana salatna. Tong sangka urang keur salat setan jadi eueuh tetep aya. Ciri setan aya nalika urang keur salat. Keur salatna urang katungkul ku ayeuna hawaij. Naon hawaij teh pirang-pirang pangabutuh. Naon nu dipikahayang kabayang keur salat. Tah eta teh gogoda setan. Setan geus mukakeun hate urang, geus mukakeun urang tina inget kana pangabutuh. Mana deui ciri setan aya wa yudzakiruhul asya'a minal umuri lati tuhimmuhu fid dunya. Setan nungkulkeun urang khusuk kana haliah dunya padahal urang teh keur salat. Anu eta urusan teh di luar salat mah teu kabayang ieu tapi keur salat mah ngadak-ngadak inget gitu. Tah naon eta tujuan setan ngagoda saperti kitu supaya urang teu nungkulkeun diri ka Gusti Allah padahal urang teh keur salat sakuduna mah jasad urang salat jiwa urang oge ngilu madep ka Allah sakumaha nu kamafhum ku urang anta budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Patokan ihsan kitu nyarioskeun. Warubama kharaja min salatihi ma'zujan nu paling dipika paur ku urang beres salat teh sing horeng lain ganjaran kalah dosa nu dipimeunang ku urang teh. Paingan Allah ngadawuh fawailul lil musallin. Ulama nganjurkeun sateu acan netepan saacan ngucapkeun usolli salah sawios disunahkeun maos surah An-Nas sawangsulan gitu nanti. Kan dina ubudiyah anu dikarang ku guru urang sadayana didinya tos tertera sajaba kul a'udzu birabbin nas di mana rengse minal jinnati wan nas teras kapayuna teh maos ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik
Rabbi inni a'udzubika min hamajatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Allahu hadiri Allahu syahidi Allahu muttaliun alayya. Nembe maos usoli urang mah datang ke tempat sholat jol Allahu Akbar paingan ke sholatna kabuka segala rupa. Nu leungit jadi diteangan nalika sholat, nu poho jadi inget nalika sholat. Sholat sae tak sholat urang gitu nu kitu teh. Jadi catatan ke urang manu tadi ucapan sholat urang ngadoakeun kana alus, lamun sholat urang na alus rukun syarat sunatna teu kakantun. Sholat urang ngadoakeun awon di mana urang ngalaksanakeun sholatna bari awon, tinggalin pasunatan rukun teu disampurnakeun syarat teu diperhatoskeun. Wallahu a'lam bishawab.